Aribina namul hakruba imazid warna kadua babka hiji eta khusus piken binalazim. Aringaran binalazim fi'il aya fa'ilan te aya maf'ulan. Fi'il pagawean fa'il anu migawe. Contohna seperti lafaz ik ansasa zaidun ik ansasa geus tenggeng saha zaidun ki zaid tah lafaz ik ansasa zaidun teh bina lazim sabab fiil aya fa'ilan teu aya maf'ulan.